wana eker kukubah lengan cina besing besing lengan najis mugolado. Oh ya Allah. Ayah sabar tadi atensi. Atensi masih ayah hijau di opat opat sampai lima lah. Iya, tungguin aja yang punya atensi. Kita ke intinya. Di acara dulu. Karunya sambil hajat nungguan ayah sinang kemanya. Kaburu imsak cina. Ya. Kang Purwa, kita sambut Neng Dangkem dengan satu persembahan lagu dari Sejaga. Sejaga. Kurang kencang. Neng Dangkem. Eleh, eleh, eleh. Kapayun helang. Neng Dangkem. Kapayun helang. Monggo di payun Gusti kita si datem Cik ahem. Coba ya hano tunggur mik anyar ya mik anyar nyaho oh, orang mau jemeli 5 juta iya mik doa seharinya cik aduh kumpulan kumpulan kumpul kumpul kalau online kumpulan kumpul. Kumpulan nih kumpulan Bang Emok ini mana online Bang Emok teh Bang Assalamualaikum TTI anu caket Assalamualaikum A anu caket Assalamualaikum itu anu tebih meko kedai pusing kalapur batur sieuneun atuh da bisi teu kadang wo mana teh gebag-gebug we pirang wayat bintang tamu digelepok nya atuh bintang tamu teh nurus tunjung. Ampura iya kapetingan. Tos di mana tadi emang Akam? Hah? Tos di mana? Entos di Purwakarta. Di Purwakarta? Oh, oh. Jangan sabaran lah di Purwakarta. Di Purwakarta aing pada disurakan bisa di jalan. Oh. Aing teh hidang we aing mah make kabaya mah make gelung. Buset aing nepi ka dieu teh gelung aing mah segitiga. Buset. Katebak angin, katebak angin. Emang tadi kadieu naik naon? Kadieu orang naik motor. Naik motor. Naik ojek. Naik ojek? Geuning ya Allah bintang tamu di Purwakarta terus ka lamaran tadi enggak? Terus ka dieu naik motor? Naik ojek. Naik ojek? Tanya kumaha ada aing naik motor da tegablek motor. Mobil sih? Naik mobilnya aing kumaha aing mobil aing mah karek saminggu ditarik dealer. Tong sok nyindiran aing. Asyam mah sok nyindiran. Nya atuh lalagaan aing teu boga sakeur satoran nyokot mobil jadi we mobilnya tarik dealer. Aduh si Dakem kurang ajar nya. Heeh, mama. Oh ngojek tadi ka dieu teh? Tukang ojekna ka mana ya na? Tukang ojekna eueuh. Oh eueuh. Yo barang urang geus nepi ka dieu teh nya. Heeh. Cicing heula. Urang-urang nepi ka dieu teh nya. Cicing heula ih. Barang ka dieu. Cicing geus. Batur icing wae tadi cicing heula cicing heula wae. Sogan teh saya ngomong wae di tadi. Mantan salaki eta teh. Oh ilo eta mantan salaki Akam. Hah? Aduh eta mantan salaki Akam. Eta. Heeh. Heeh, anu ka 20. Astagfirullahalazim eta lalaki loba teh. Eh, salaki aing mah 2 losin. Astagfirullah, sugan gelas. Oh, salaki urang 2 losin kamari pas diperiksa teh anu salosin mah peupeus. Astagfirullah piring. Ya, urang ka dieu teh naik ojek. Naik ojek. Barang kitu urang geus nepi di hotel Amaris teh aing. Oh, didinya. Heeh. Heeh. Aing culak cileuk we ah. Ah, cekurah teh majuan ah, iya mah pelan sudah di Hotel Resinda. Hotel Resinda weh. Terus tapi ke Hotel Resinda aing. Buset, aing teu boga duit adit. Astagfirullah, ilok bintang tamu meni dua panggung tadi teu boga duit keneh wae. Wuh, aing can dibayar kami di harutang. Oh, di hutang. Ari di dieu geus tadi teh heula nya. Barang kitu teh nya. Pas urang kadak paras urang kadak kodok teh nyangan duit aing obo ah aing teu pusing-pusing ka tukang ojek ku aing genyolkeun di totoang ah. Buset teu nurus tujung awewe teh main genyolkeun wae aingna tukang ojekna ka mana kan buku ngabusa eh paing digotong wae ka tukang lomari di pertigaan karacunan hah karacunan ah nya uyon atuh topo atuh geus dirames Adit hei kan mana lo baten sih? Coba orang arek nyanyi kajian tuh. Emang bisa mana nyanyi? Mama orang goyang menang tuh. Mama Najwana kadi kapayunan heula sakedap. Mam. Eta leumpang atong dijingjet-jingjet atuh mana? Emang nah. Eh. Apa aing teh can sager bener ieu teh? Bapak ampura Gusti, bukan teh teu aya. Emang wau akam? Henteu. Eh, wau sih. Oh, nya jelema di dinas mah teh ideung nya kudu wau wae kudu dihormati. Oh, kitu nya. Coba cara ngahormat akam kumaha ka bapak?
Itunya hormat cantik, hormat cantik. Oh, ayah lagu nak gini ayah namanya. Ayah. Bisa akap ke situ? Bisa. Kumaha coba. Emang lagi menci, lagi pengen di menci. Pengen berdua, ini dengan dirimu Iqbal. Nah, oh. Salaki mana yang lain kamu? Ku goreng budak tanya. Tong sok itu sama yang nuk kasep. Aing tedang lagi gitu-gitu deh, dah. Akam, Mamah Najwa tadi Teteh Najwa tos nukeran receh 500 ribu. Ya siya ulah dogotoy isu ngusia mau jumput ih. Astagfirullah mak aing embe lain aing boloon. Ta tukangan panggung eta ta aya tas ge malulu nusing porolok. Aya embe. Akam, Mamah Teteh Najwa tos nukeran receh 500 ribu. Saker? Jaker nyawer akam. Itu hidung buat emang jajan anak moal. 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 Kajen teuing anak nan teu mangge dahar yang penting akem disawer cek kitu. Ye bohong lah kitu teh. Karasa soalna. Teteh, bapak. Iya, bapak urang beuki ngabajidor karasa sakeur giliran aing meta duit teh pa meta duit teh awe cenah tu peta we ka sinden. Oh kitu. Jadi we aing lalaki ge mamake gelung ah. Buset. Pa akem teh lalaki. Heeh. Kitu. Teteh Najwa arek mere pocer cenah duka teuing pocer naon. Ya biasa we atuh mangga. Pocer naon ya? Ya. Pasti pocer pulsa nu 2000-an teatri. Tuh geus beres. Oh, jauh. Akap geus ieu can kenalan can jangan. Orang dia mah warauheun. Wauheun. Wauheun. Ka akap wauheun. Ya pan nyokot Bang Emok bareng jeung Mang. Hey, siapa Bang Emok deui wae urusanna. Ya kumaha tuh aing ngaran dia kahirupan aing aer nyokot BRI arek nyokot Bang BNI aing arek ngajaminkeun taneuh. Saha teu hideung. Aing teh bang modal KTP doang tinggal emok bolos soro 4 juta. Oh kitu. Kan kitu aing seueuh tuh daerah mah aing. Seueuhna kunaon sih? Oh nya saminggu ayaan kabeh. Astagfirullah siapa hutang wae. Ih teh hidang teh hutang mah boga nanaon ayeuna mah. Eh! Teu luhur teuing atuh bintang tamu teh era isorno maneh mah. Poho. Siapa sok kitu ari loba lalaki teh. Heeh, urang mah loba lalaki teh sok hayang nyingsat-nyingsatkeun. Ngurus tunjung awewe teh. Jadi dong daripada ngurus tunjung ngurus budak saya mendingan jadi ieu. Emang mana geus boga budak? Ih, anak aing mah 60. Gusti eta anak. Aing mah unggal hoay anakan. Astagfirullahalazim. Aduh. Laguna naon teh Najwa? Hah? Oh, lagu eta. Belum, can ge ngomong. Lagu naon teh? Apa weh nya? Anu penting mah goyang heeh. Oke, lagu apa weh? Wah baloon lagu apa weh? Maksudna naon weh? Coba aku nang dieu lah dieu. Sama ung prangkri wae. Eta mesti ngagorolong aing mah pala launa sama. Oh, si Adit cak gelung urang sok ngagorolong meho. Ngagorolong. Sia tadi ge aing manggung lain tadi, geus lila. Geus aya saminggu mah aing manggung di Purwakarta, ieu gelung aing ngagorolong kapangge di Sukabumi. Astagfirullah eta gelung ngagorolong sorang leumpak sorangan. Gelung aing naek naon meureun? Sok deh, bener-bener lah gelung natu. Kedengar. Ayo, kecelakaan abdi pun non pincang abdi.